Lahan di acara sing jadi sabab, sing jadi wasilah pemaksudan khusus sahibul bait ke Roma muda oge jamaah lepada umroh masih dilancarkan ku Allah subhanahu wa ta'ala perjalanan umrohna dijaga, diraksa, dijauhkan tina balahi oge mudah-mudahan bisa baralik deui ke Indonesia kalawan nyandak umroh anu mabrur mabrurah. Oge khusus Presiden Direktur PT Mitra Mina Sejahtera Tour and Travel Kiai Haji Guswan Sego. No, alhamdulillah tebosan-bosan keliling selama 3 bulan terus-terusan mendatangi para jamaah-jamaah yang mengadakan walimatus safar, sehingga Travel MMS bukan hanya menjaring jamaah yang ingin berangkat umroh, tapi arti dari perjalanan ini ternyata ada ikatan silaturahmi. Mutarina teu wau jadi wau, mutarina teu akrab jadi akrab. Alhamdulillah, dulur makin loba di mana-mana. Makanya insya Allah, lamun ibu bapak urang Bojong Tengah di dia milu gabung di Travel MMS, insya Allah lain loba musuh jadi loba dulur. Bahkan ke ditunang ge aya calon-calon jamaah umroh anu insya Allah di cabang peta Kiroma muda toseur nubade dalalaptan. Karena memang sistemnya ente sekaligus bayar, tapi bisa nyicil, bisa nabung. Ketika pul ongkos berangkat, sampai ke ongkos berangkat. Jeng Travel MMST, Travel anu SK Kemenag resmi. Punten ibu pak, ayeuna lo bandung kecewa. Geus datang ke bandara ternyata terjadi berangkat. Nepi ka 7 poe ditahan di bandara. Ternyata travelna bodong. Teresmi murah-murah nama 18 juta, 17 juta enak karena mudah logika tiket pesawat ini 14 juta lalu naik umroh murah molor narik dimana sewa hotel Mekah Madinah Masya Allah mencanda harna makanya lalu naik nyebutkan wah MMS 25 juta mahal ting tapi tinggali servisnya memuaskan hotel terjauh tiharum nikmat perjalanan, makan, dahar, sadaek-daek disesuaikan jeung pujit Indonesia anu jamaahna ahli gembul, ahli kejo kabeh kan Indonesia mah gitu sok sarajan poe eta di Mekah geus ngadahar roti 10 bungkus masih kena can dahar, ai can penak sareng kejo mah kedah penak sareng kejo, nemeh tuang eta teh makana MMS alhamdulillah sabab saya bergabung dengan MMS dari mulai 2014 jadi bikin program dengan MMS setahun dua kali awal tahun dan akhir tahun ini kebetulan jadwal akhir tahun so far menjelang maulid jadi MMS selalu mengadakan tablik akbar di Arafah menyambut peringatan maulid Nabi Muhammad SAW di Makkah Al-Mukarramah di tempat kelahiran Nabi Muhammad SAW itu akhir tahun awal tahun kaena Februari berangkat deui pertengahan Februari berangkat deui MMS insyaallah sim kuring ti jamar muda termasuk para jamaahna eta nu plus lamun awal tahun tahun kamari Turki Istanbul terus Mesir Kairo jarah ka Imam Syafi'i nah tahun ayeuna nu Februari itu ke Palestina ke Aqsa insyaallah dilancarkeun bisi naik daftar sok datang ka Roma jadi ya DP-an wae sakita bulan kedua 2 juta, bulan ketiga 3 juta, sedangkan ya 4 bulan deui. Kira rek mapina karena ongkos. Ya tahun 2030 berarti berangkat. Nabung di ayeuna. Sing aya rezekina, amin. Ya Allah ya Rabbah. Maaf, urusan ke Mekah umroh haji maaf, ceng bager santri. Ya santri lain. Santri? Jaga akhlaknya. Apa? Sapinterna em tadi pas santren kitab numpuk tilu gudang siama santren puluhan tahun namun golek akhlak ka guru maaf moal manfaat ilmu cicing menjedok menyicing jaga akhlak jadi loba guru-guru urang ya para ulama para kiai jaga akhlak tetap santri eksis tetap tapi tetap menjaga akhlak ulah nepi ka jadi fitnah ongkos santri tapi akhlak garoreng nu difitnah saha guruna di pasantren mana sih saha kiaina kiai nate ngajarkeun kitu pan karunya guru urang jadi ka fitnah tetap jaga akhlak ya lain konser rock lain tapi konser solawat tetap jaga akhlak supaya menang syafaat di kanjeng Nabi. Beres deh.
Yakin ya calon-calon ulama Allah kan? Calon. Amin. Atuh he bener. Amin. Pengadat sih cicing. Amin kan? Atuh amin kan? Kan calon gitu. Di samping amin kudu aya amal. Aya yang jadi kiai, di kobongan mulur bae. Main ludo, ludo. Padak beda santri ayeuna jeung baheula santri ayeuna, beda jeung baheula santri baheula loba jeung nu jara di kiai besar, jara di ulama-ulama besar. Naon sababna? Beres sorogan kitab ka kiai, balik ka kobong muka deui kitab latihan deui ngalogat. Ayeuna mah lain muka HP. Main ludo. Main medsos, encer buku online mah eta. Jenggrak kena ku paribasa jaman ayeuna mah al-kalamu khabar mubtada nyadi-nyadi cantimu geus teangan randa. Hidup randa atau heran apa hidup cacing? Ayo baheula, baheula, maaf cicing, yang cicing kira. Santri baheula apa? Santri baheula. Taklim hidmah naka kiai, masya Allah. Sok sana jam tukang ngoren kebon kiai, menang doa ti kiai, ridho ti kiai, ti guru balik kaluar ti kobong, jalan di ulama besar. Kiai sawah nalega teh nyaho macul santri nu macul guru sawah kiai unggal isu santri kebon nalega teh nyaho melakna naon rek mulu dan di pasantren cau ararasa menang melakan santri ajengan kebeli hate santri teh kiai di pasantren loba kulahna teh nyahoan aya lauk beak wae aya sorok aya di kobong teh ada curiga ya aya mantan-mantan sero di dieu tapi ridho eta kiai ridho naon sababna ketika kiai butuh ka santri santri teh hese dititah jaman baheula bahkan loba santri nyamperkeun ka kiai hayang dititah kiai keur cali ka leupeun imahna pura-pura ngaliwat si santri hayang digero ku kiai ceuk kiai ya ka dieu henteu kalariweuh henteu ama coba panglingali ka dapur bisa kumaha dan pangumahankeun lamun kalalotor pangapelkeun nya pangarapikeun muhun ama hayang dititah ku guru ngahaja jambeurkeun beda jeung santri jaman ayeuna nu pangguru bijil teh imah kaluar si gerebeg aya nyelap kana kohpol nyelap kana beduk eta beuheun kiai uratna mane rengge-rengge aya santri wa di dinya arek nitah mane hese. Ya Allah, ta'zim, hidmah, hormat, kehargaan ka guru, makana kaluar ti pasantren jara di ulama-ulama Allah. Ieu kudu jadi pelajaran, insyaallah. Jeung lamun di pasantren jang beger kasep neng gelis, lamun hayang nerap ilmu ulah dibarangan ku maksiat, sakali deui awas. Ingat ka babaturan baheula karena si Asep lah entong batur. Karena aing ge pangeran. Lain asep bubar kowe. Karena si Asep, eta si Asep kalau di pasantren jadi sangsara teu mangfaat ilmu si horeng ke dikobongna maksiat eta di pasantren aya santri geulis santri ya ngaranna si Putri ya si Putri jadi rebutan si Asep nekat tapi kami gawe maksiat nan maksiatna nipu ka guru ngajek ke salat berjamaah di masjid si Asep nongkrong di lawang panto di lawang panto masjid santri geus kala luar ti masjid ini ka majelis si Asep nongkrong keneh nyumputkeun senal ajengan ajengan bijil ka luar dengan senal eueuh aya si Asep nongkrong Asep senal ama mana cing si Asep tadi mah ama dianggo ku si Putri alesan da si Asep hayang nyamperkeun ka si Putri eta cek ajengan Asep ini ka asrama we tanyakeun ka si Putri senal ama cokot buruk bunga si Asep ini ka kobong awewe si Putri kes nonghol di kobong Putri kodio cek si Putri ayah naon masih cek ama urang kudu nyium maneh pipi katuhu bae nu sabeula cek si Putri bari amit amit haram masih kita di kobong si Asep ngagoa ama ku si Putri teu dibikeun. Disangka ajengan senal. Atuh ajengan ngagoak di masjid. Putri bikeun. Si Putri rewas. Mau ajengan jadi kieu. Teu ku sabab sieun ku guru diasongkeun si Putri bari molotot jamedut tinggal songkeun pipi. Tah sabeulah mah.
si Asep menang. Apa aja si Asep? Putri, sabelah deui. Kamu amit amit haram dosa. Si Asep ngaguak deui. Ama, dibikin sabelah. Disangka ajengan senal. Ajengan ngaguak deui di masjid. Putri, bikin dua nana. Si Putri rewas. Bari molotok jam pedut. Tang. Masa kalian yang bilir naya. Astagfirullahaladzim. Akhirnya keluar di kobong, si Asep jadi calok. Ya Allah, kitab numpuk di barengan kumasyak. Akhirnya kemanfaatan. Sehingga cerita dongeng heureuy, tapi maaf. Kudu hati-hati urang cicing di pesantren. Dan pesantren tempat ibadah, tempat ngaji, pangajian. Berarti aya pangajian. Harga tina pangajian, pangajian teh harga. Urang cicing di pesantren tempat pangaosan, pangaosan teh tina kalimat pangaos. Naon aya pangaos teh harga. Makana santri anu cicing di pesantren kaluar di pesantren kudu jadi jalma-jalma anu boga pangaos, jadi jalma anu boga harga di hadapan Allah. Amin. Amin ya Allah ya Rabbah. Doakeun ya kirama sing panjang umurna. Amin. Ya, sing nambah bala godegna. Amin. Nemu tali helm mah, tali helm. Gugusuan mah disebutna tali helm. Ih rapi, masya Allah. Tinggal makai lipen sih kan. Nyanyung aja. Iya aneh banget sih. Jadi dia paling muda tuh kita nonton ya. Tetap kok Allah bisa berikan. Terus pilenca ayah di mandi ya. Di kafe ada minyak sih. Itu kita kepo waktu lagi kepo. Dia nukasep kaki Arjuna muda. Iya, guru aing. Ama rek naon ama lakopna. Disepuh mimilu anom. Alhamdulillah doakeun baheula lanjeuk kuring ka di gobong. Pernah najong aing. Teu dendang teu. Moal mah dendang. Sabab gara-gara ditajong digebruskeun ka kula, aing bisa ceramah. Gitu. Mantap nu hayang bisa ceramah meh tadi gebrusin ka kula ku anak. Ieu tah nu kasep ya masyaallah. Allahu akbar. Si bisa nyafaatan di akhirat ka urang. Pecinta-pecinta Rasulullah. Saya yakin ini adalah pecinta dan perindu Habib. Pecinta dan perindu Habib Rizik, pecinta perindu Habib Bahar. Insyaallah mereka beliau-beliau akan memberikan syafaat juga kepada kita. Amin ya Allah ya Rabbal. Bahkan untungna ngerek berangkat umroh ayeuna tanggal 15. Alhamdulillah tadi sore geus kontek-kontek ka Mekah bersama Ki Guswan ke asisten Habib Rizik Syihab supaya kita jamaah umroh yang ingin berkunjung supaya dikasih waktu berkunjung kepada beliau di Mekah. Alhamdulillah ngan dibere jamaah ngan ukur tiluan. Nu bisa menghadap Guswan, Kuring, jeung Habib Ja'far. Geus sejen usul masing-masing. Toronto geus. Sama lu kayak diajak ku aing. Itu cenah leumpang matur. Insyaallah kita dikasih jatah nanti bisa ketemu beliau, minta doanya. Oke, mudah-mudahan inu halal hadir sing bisa nasib merasakan nikmatnya baca selawat di depan makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sing bisa ngerasakeun nikmat na maca istighfar hareupeun ka Ambah Baitullah. Amin. Nembrak neng jang bageur kasep. Urang ngarumasakeun loba dosa pek ningali Ka'bah. Ulah wae ningali Ka'bah na anu kakara. Karak ningali Masjidil Haramna geus rebeh bae. Bener, kamari keur ngabimbing teh aki-aki gigireun. Dijajalkeun hareupeun Masjidil Haram di halaman. Ki Guswan di depan, saya di belakang. Ki Guswan ngontek, jamaah komplit. Komplit. Ini bagian nggak bawa anaknya di tukang. Panai Guswan majalana gancang. Yang lambat, sabab ditugaskan ku Guswan khusus nggak bimbing nukarolot. Nini aki-aki disedek-sedekai. Giliran nungarora nungala lencang mana ini? Ibu-ibu mengas ngek-ngek. Ya ngaji, non ma, itu Ki Guswan geus diheula tong dituturkeun. Kurang lambat, grup lambat bae.
tuh nini-nini geus lulus yang digancang-gancang pan ribu. Kenapa yang ngagantungan nini-nini? Geus mah santai bae urang mah santai. Santuy. Teh aki-aki geus di halaman Masjidil Haram, kunaon bah? Loba dosa. Disangka ku aing wiridan. Atuh aing geus sarua loba dosa bah. Ningali Masjidil Haram na wungkul di luar geus ceurik. Yang haji naon? Hayu Ka'bahna di mana? Di jero aya. Aya keneh atuh ahanya saha nu mindah. Atuh ekrek ceurik teh jadi hamsiri anya dengan aku. Geus njep-njep repes sayang, repes. Hati-hati. Dar adan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Eta ngadenge adan aki-aki nu keur ceurik langsung reprepeh. Kan jadi rewas aja. Kurang bah. RCTI. Berenang ari ngadenge adan kitu ari maghrib di imahna na TV. Cede bah ieu mah asli Mekah, Mekah. Untung aing teu ngajawab oke. Ya Allah. Siap jemaah. Guswan depan siap. Yoki, urang di tukang siap. Talbiyah bah, sunat asup ka haram, hayo talbiyah. Labbaik Allahumma labbaik. Bikin ngagoak yaki-yaki. Keur mah inget loba dosa dihajar ku talbiyah, mungkin sedih. Bah, geus bah. Meureunan ieu aki-aki keur ngorana badeur. Eta ku malaikat diputer deui video klipna nu baheula. Keur badeur baheula, pernah lalajo layar tancap baheula. Balik nonton film Curug Bau Tarasi. Wah, ngeres cicing. Lalajona deket warung, di warung ayah. Itu asli siapa mana wae ngerjemah ke nama. Bader, bahulana bader menang sok nyawer, bah nyawer nutup para aduk, kayak nyawer selawat malus. Nyawer organ, menang ngojek sakitu, pakai organ, pamajikana bengek, oke. Dua poe aing latihan eta. Video klipna keur maksiat ka dibukakeun ku malaikat, mungkin ceurik bae. Rek ka jero masjid, Ka'bah. Wah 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 wah, pingsan ye, pingsan ye, pingsan ye. Aing ge pun pingsan, asa ngagagandong tau da ieu kieu. Bapak Udin. Ternyata begitu ditanya beres tawaf umroh, bah, kunaon tadi ningali Ka'bah ceurik? Ingat Abah di Indonesia jadi jelema sombong. Hiji tak penyakit. Jadi ketika kita melihat Ka'bah, apa yang harus kita sombongkan? Harta? Maaf. Lamun di dieu urang asa jalma pangbeungharna, mung wauh jeung tatangga nu sangsara, ngarendek diuk jeung miskin ngajauhan sieun katempelan malarat. Sorry, nepi ka Mekah. Eueuh nanaonan euy. Karak boga apan sahiji geus mung nanya ka tatangga. Salah lembur ge nyahun eta mobil 5 tahunan. Kadenge tina rem mah. Ai mengkol meuni ngajerit eta rem ni kredit. Ulah som. Ternyata mobil mewah yang ada di Indonesia yang harga ratusan juta miliaran di Mekah di Madinah jadi taksi. Eueuh nanaonan. Yang naik Alphard daek itu mah 2 real, 5 real. Tibang 5 real Alphard foto aing. Pesel nih Alphard. Jieun keun DP status langsung komen nyaho aing ge taksi coba betulan. Si hore eta merek taksi na ka foto ku itu kahapus. Sombong udah ditu wirang langsung aing. Kasep ek disombongkeun sorry. Geus tapi ka Mekah eueuh nanaonan. Toma lah sombong sih. Tapi ke Mekah mah aduh. Kok main kamar ke ngabimbing Masya Allah. Tuh pede aing lempang. Di hotel ke Haram. Terpun orang Saudi jangkung internet. Puas, puas. Digenet orang Mesir mancung, aing pesek. Lah dia Turki bodas, aing genet.
Yang mundur, bari mundur, mundur, tunggul, sok si anu karara set di hareula. Mun mah ditu kang weh misah. Bari syukur awe ka Allah, ya Allah nuhun. Tiap-tiap abdi tiasa kamu kahwa yang nuhun Gusti, ya nikmati Gusti hatur nuhun, karena segala nikmat Gusti nuhun Gusti, geus disyukuran diubaran hati ku Allah. Bundul titu kangen, rombongan Afrika negro. Aing ngahiji di dinya, jadi aing pangkasep ka dinya. Ulah sok. Urang di dieu jamaah hasapan geulisna nepi ka Mekah jadi goreng neng. Kamu nampu orang Libanon jararang kung jeripit, masya Allah. Lo baca mah haji Indonesia tita tarajong. Naik turun di cibitan bujur ku pamajikan. Mata. Nyari nanyi cibitan wan. Mulut totuai. Atau aing perem nu geulis katabrak ku aing. Apa kau rela? Cik pamajikan. Tabrak bujur onta. Kamu cemburu pamajikan tanda cinta. Arek teh cinta kumaha aing setor gede wae. Sekali manggung aing sabaraha ye. Lamun aya popotongan aing di Sukabumi nu baheula pernah nolak aing. Asli aing urang dieu asli. Ini tempat kelahiran saya Bojong, Kamsus, Bojong Kokosan tempat lahir saya. Aing sekolah di SMP Negeri Parung Kuda, Parung Kuda. SMP Negeri Parung Kuda. Terus SMA na PGA Negeri baheula Cibadak pamurungan aing jadi man. Aing jadinya. Nanya. Aing sering ditolakan ku awewe. Sering ditolak ku awewe. Bener. Tapi aing teu boga nanaon. Tapi ayeuna aing geus kana YouTube terkenal. Lamun nyetel manehan anak tau rasa. Atuh ayo santri modal naon euy. Bener teh? Kata loba diledek santri. Ya betul. Anak awewe bobogan jadi santri indungna ngagoak. Neng, ayo kabogan neng teh gawe di mana? Teu gawe emak, mas santri. Mas santri. Kesetek di paraban kuil huung alpoe siapa? Masya Allah. Hei santri buktikan kita mampu. Amin. Amin. Awas, jujur. Aing teu boga ijazah, teu laku ijazah aing. Maaf, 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 maaf. Tapi waktu na batur dahar aing dahar. Waktu batur boga imah aing nya. Menang roja bae. Aing geus di mana deui aing jadinya. Waktu batur boga mobil, ngiridit. Kontan aing teu boga. Teu penting kabayar. Dibuktikeun, mending jadi kiai santri. Wah nu moneter kiai, sabab moneter teu wauheun ka kiai. Sok kayo, kiai mah hayang beas, hayang cau gampang. Mun petani hayang beas sabara bulan, timini belak pare nepi ka panen. 3 bulan, 4 bulan, mending jadi kiai. Kiai mah teu kudu 3 bulan hayang beas, 2 jam jadi beas. Atuh tiap aing ceramah meunang wae beas ti panitia, pirak wae di henteu. Biasanya itu ayo di dia tuh biasa mah nya biasa petani hayang boga cau timiti melah nepi ka asak sataun karak cau asak mending jadi kiai 2 jam cau asak tiap-tiap ngaji anu asup di panitia kana mobil aya 3 kardus hiji dus hiji cau dus kadua bakakak keur kieu eta. Eh, pan aing bakakak ditusuk nangkara. Itu boga tilu dus beas. Kitu biasa. Ya itu biasa mah Roma atunya. Eh, sia teh. Rumah sapan sia ge rampok ge jauh sana. Atuh, daerah aing Karawang Cikampek berkat diacak-acak sih. Tetangga nanya ke, ih kenal sareng ki rumah muda di mana? Di Sukabumi ngaji. Emang ayah dia, ah kamu di Jatisari di Karawang ceramah muludan dan aku nama Roy Kang Haji. Iya amit amit. Alus ceramahna, alus Kang Haji ceramahna. Oh adi ya mun goreng, eh mau ngaku. Atuh ngarakeun aing ya dina.
halus Kang Haji, da sorakna mirip Roma Irama. Mantap panggilan lalakobna Roma oge. Ai. Ai nu ngajarna bae. Serang ade teh. Kalau kae deui kan. Eh, aing ke lalajo osok baheula. Ngora kareng lajo film, mun aya film di Cipanggulaan di lapang Kaliki, aya film heuh nya Kaliki di rel kareta Cijambe tadinya. Aing kelumpang mah pae rel kareta lajo film. Kan teu jauh baheula film lain tancap. Dari Prima, Dono, Roma Irama. Roma Irama. Wayang Golek. Satria Bergitar. Wah. Ya kalau mun geus Satria Bergitar we Roma Irama. Jeng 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 jeng. Jeng jeng jeng. Ini. Jeng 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 jeng. Bijil kuda. Oma naik kuda. Salah naon eta? Aing. Goblok pelecehan. Kakarek aya jamaah nyebut kuda kamu bari. Aing penting di Banten ceramah, nyaritakeun eta, ditanya, "Pak, Ibu, santri sora naon eta? Sora Kaja Sepul Barok, niru sora kuda." Ngeuneuh ngajawabna. Aing bieu urang dieu, sora kuda. Lumpah kok mak. Sok saya nyebut udah deh kan. Ditembak kok mak. Kena kena sukunah ketihan. Diusap kok mak. Astagfirullahaladzim. Sikut kau tenang. Semua perbuatan yakin akan ada balasannya. Assalamualaikum. Oh mama bager kanu jahat ya assalamualaikum baik. Lupa deh. Ayo awal lagi nyebrang. Kalau kah itu lika? Tahu lagi nggak jawab momon. Oh momon. Terima kasih salah momon. Terima kasih momon. Assalamualaikum. Ya Allah, tilu poe, aing latihan eta. Itulah man, gilman mobile. Subhanallah. Jadi ternyata dari peta banyak mubalig pemuda yang gabung sudah nyebar kemana-mana. Alhamdulillah. Mudah-mudahan doakan semakin berkah. Amin. Jadi pijen yang terasa sombong di ayana, Roma, pijenan, jamaah termasuk moyangka, ulah memawa sifat ngegoreng eta ke Mekah. Sombong ek dinaun ke diditu, mulih sombong ke harta jabatan, nanaonan. Nuka dua, naon nuka dudu dipijen, supaya doa orang diijabah, ahlak ngegoreng eta, sirikan ku milik batur. Hei panasan ku ibadah mah pantes, alus. Kan, mau balik ke hotel ke sholat asarnya. Mual ah, rek niat ngetikap nepi ka maghrib. Betah netep Ka'bah barita darus rek ngaduakeun anak incu minantu sugan we nararasib ka dieu cek ki Roma jadi kabita. Dibaturan Kang ku abdi. Tenang. Urang nepi ka maghrib ngetikap di Masjidil Haram. Hebat panasana kana ibadah. Kan urang mah lain panasana kana dunya, kana ibadah mah teu panasan. Kemana Kang? Ke masjid, lohor, berjamaah. Nitipnya Kang? Nitip? Sholat nitip sih goblok. Tapi lo makin tumpah kasarung di akhirat. Dengan ganjaran tika pangi-pangi. Jadi ku hape kinwe saya tau. Kecil kamarannya ngabri ngaos nyai rutinan. Nyai moal. Ah kapok kecil. Nah kiaina sentimen nyindiran wae. Aya ibu-ibu nu kitu, urang ngaji gara-gara kasindir ku kiai. Kiai geus gegere we kan di majelis bari ngagero, mangga diantos, ana pangosan ibu-ibu nu bae tiluan di aci, di acah. Mangga cetitin, cenunung, cenenang, cenening, mangga diantos. Dar kiai di majelis bari nungguan jamaah maca syair, ibu-ibu perhatian. Poe ieu pangajian rek gera-gera datangan sabab ieu kawajiban ditembalan kunu dendam ka kiai ngaguak di mahna ngabales ka kiai eta oge aing nyaho poe ieu pangajian tapi aing moal datang mun si anu mamatahan jamaah cekeun jurig nu kitu teh di
dengan ku kiai tenarima. Nah, para ulama, para kiai, para mubalik muda, guru-guru orang itu diibaratkan dokter. Orang diibaratkan pasien jamaah. Dokter mere obat sesuai dengan penyakit pasien. Ngan pasien teka bagi dua, anu sadar, anu teu sadar. Nu sadar jamaah kasindir ku ucapan, kasindir ku katerangan, ngaraba diri, astagfirullah Gusti, eta kalakuan abdi kabahas muhun haram dosa, hapunten abdi Gusti, niat abdi tobat nuhun kiai, abdi geus dibejaan. Cager ka jamaah kitu. Anu teu sadar kasindir nyengsol. Geus dijero diukna. Kasindir ngeser bujurna ka lawan panto. Kasindir ngeser ka keluarga deukeutan sendal. Kasindir deui leungit. Itu balik-balik deui. Awas, awas ya. Nasehat anu disampaikan ku para ulama, para kiai, nikmat di Gusti Allah. Piceun eta sifat Kang Roma. Naon deui cenah sifat teu goreng ulah dibekalkan itu? Dendam. Makana sebelum pemberangkatan aya istihlal, saling menghalalkan, saling ridho dan saling bereskeun. Sebab Allah mau nerima tobat urang lamun urang can bebersih jeung hakul adam. Mantak doakeun hampura ku sadayana ieu jamaah khusus Ki Roma nu kaangkat dina sasi ayeuna dina dinten Senin kaping 15 Oktober. Loba kasalahan, loba kekurangan, aya akhlak talajak bahasa nu pernah nyinggung ka hadirin tatangga dulur bari aya urang dieu nyuhunkeun diridho keun ti sadayana. Amin.